Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mang urang sami-sami panjatkan puji sareng syukur ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, nu dimana dina kesempatan ieu urang sadaya tos dipapisahan kesempatan kapel sareng dina kaayaan sehat walafiat. Hadirin sadayana anu dipikahormat ku sim kuring, hateus karos nya tos 6 tahun geuningan urang aya di dieu anu disebabkeun nuju menuntut ilmu. Ayeuna saleresna urang sadaya teh bakal papisahan ti kasakola. Geus mugi naon anu diajarkeun ku bapa sareng ibu guru teh tiasa dimanfaatkeun ku urang sadayana kana hal anu positif sareng aya manfaatna. Mugi awal sareng ibadah ibu sareng bapa guru anu tos ikhlas ngajer urang sadaya sina pinter kanggiu wewalesan ti Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sakitu heula ti abdi anu tos ngawakilan rerencangan sadaya. Kirang lebihna nada dihaturpunten ku sadaya. Hatur nuhun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.